Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala barakatuh ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ummati ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi wa adhiril gunnata min nuni wa min mimin idha masuddida wa akhfiyan al-mima intaskun bi gunnatin lada ba'in alal mukhtari min ahlil ada wa adhironha ingda bakil ahrufi wahdhar lada wawin wapa ang takhtafi. Wa adhir sareng kedah ngajelaskeun anjeun al gunnata kana gunnah min nunin tina nun wa min mimin sareng tina mim. Idza masuddida di mana-mana ditasdidan itu nun sareng mim. Kesimpulan sok dohirkeun ku anjeun gunnah alias kudu make gunnah di mana-mana si nun jeung si mim ditasdidan. Wa akhfian jeung kedah nyamarkeun saleresna anjeun al mima kana mim intaskun upami sukun itu mim bigunatin sartana make gunah ladzabain dina nalikana yang harepan kana ba alal mukhtari barina tetep netepan atas kaul anu dipilih min ahlil adai ti para imam anu ahli dina ngeriwayatkeun Al-Qur'an. Kesimpulan mim lamun sukun tur yang harepan ba maka si mimna kudu disamarkeun macana heg kudu make gunnah nu mana ieu teh kurang sok disebut ikhfa sapawi. Mafhum tina alal mukhtari min ahlil ada atuh lamun aya anu ngajelaskeun kana maca mim dina nalikana nyang harepan ba eta teh qiraah anu henteu soheh anu henteu mukhtar. Da ari anu soheh mah anu mukhtar mah tatkala mim sukun yang harepan ba eta teh kudu disamarkeun macana tur make gunnah. Wa adhiron sareng kedah ngajelaskeun sanyana anjeun ha kana mim sukun ingda bakil ahrupi dina nalikana nyang harepan kana anu sasesana tina pirang-pirang huruf. Kesimpulanana sok ku anjeun jelaskeun maca mim sukun dina nalikana nyang harepan huruf anu sasesana mana sok disebut idhar sapawi. Wahdar sareng kudu hati-hati anjeun antah tapia kana yen nyamarkeun anjeun kana mim sukun ladza wawin dina nalikana nyang harepan wau wafain jeung dina nalikana nyang harepan kana fa. Sing hati-hati bisi nyamarkeun kana mim sukun dina nalika nyang harepan wau jeung fa. Paslun fi ahkamin nuni sakinati wa tanwini wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa baraka wasallam. Kakirangan kalepatan hapunten anu kasuhun hadanallahu wa yakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.